Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng santen sadayana tepangkeun Abdi Najwa, Abdi Fahma, patepang deui dina acara Sepadu TV. Akhir-akhir ieu masyarakat beuki rea mareuli minyak kulantaran harga minyak soaring handap. Sakumaha nu dinyatakeun dina Permendag Nomor Genep Tahun 2022 nu netepkeun harga minyak goreng curah 11.500 per liter, minyak goreng bungkusan 13.500 per liter, jeung minyak goreng bungkusan premium 14.000 per liter. Nu ngabaluarkeun masyarakat ngalaman panik buying jeung nyieun minyak di pasar langka. Sabab ieu aya sababaraha kasus jalmi nu teu tanggung jawab anu ngahaja nyieun minyak langka ku cara hoarding minyak. Ku alatan eta masyarakat disarankeun pikeun ngan meuli 2 liter per jalmi. Jalmi-jalmi silih parebut pikeun menangkeun minyak goreng anu kalayan harga murah di minimarket. Ieu kajadian teh ku sabab langkana minyak goreng anu murah. Pikeun nyegah laku lampah meuli minyak murah, di Plaza Asia Sumedang ngalaksanakeun kebijakan anu meulina nyelupkeun ramo kana mangsi tanda geus meuli minyak goreng. Masyarakat ngharepkeun kesadiaan minyak goreng tiasa normal deui sateuacan sasi Ramadan. Pamirsa, ayeuna abdi tos sareng salah sahiji narasumber. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Abdi salsabila ti Sepadu TV. Di dieu abdi bade narosa kedap. Tenan naon Pak? Mohon mangga teh sawios. Dupi Bapak wastana saha? Wasta abi Rifaza. Upami padamelan Bapak naon? Padamelan abi dagang gorengan. Di dieu abdi bade tumaros. Naon wae dampak tina kalangkaan minyak kadagangan Bapak? Sareng kudu kumaha Bapak nganyelesaikeun masalah eta? Butuh modal nulwi ageng kangge meser minyak sareng kedang hemat minyak kangge ngagorengna. Ningali masyarakat anu ayeuna keur ngarebutkeun sareng keur nimbun minyak. Menurut Bapak, masyarakat Indonesia teh sakuduna teh kumaha? Saur abi mah masyarakat teu kedah nimbun sabab pami nimbun janten harga minyak teh janten naek sareng janten kalangkaan kangge sadayana. Pertanyaan anu terakhir, kumaha tanggepan Bapak ngeunaan minyak anu ayeuna teh teu langka tapi hargana ngalonjak naek? Saur abi mah kedahna lamun teu langka harga minyak teu kedah dinaekeun. Hatur nuhun kanu waktosna Pak. Pertanyaanna parangtos rengse. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sami-sami. Rahel, abi bade naros ya, ngan anjen kedah ngajawab jujurnya. Pasti Farel hoyong terang rarasaan abdi sareng anjeunna. Dina mangsa sasalat ieu penting pisan pikeun ngajaga sistem imun awak arurang. Rupa-rupa olahraga dilaksanakeun ku masyarakat pikeun ngaronjatkeun daya tahan awak. Olahraga biasa dilakukan di mana wae, bari di tempat di bumi atanapi di lapangan terbuka. Salah sahiji tempat anu sering didatangan ku masyarakat lokal pikeun olahraga nyaeta Bumi Oren. Ayeuna abdi atos nyambung sareng Rijal anu nuju di lokasi. Wilujeng santen Rijal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana tepangkeun wasta abdi Rafi Rijal. Ayeuna abdi aya di lapang Bumi Oren. Di dieu teh tempat anu sok dianggo olahraga ku masyarakat sabudeureun. Lapang ieu sok dipake kanggo olahraga bola voli, sepak bola, bola basket, jeung sajabana. Kang. Nah, di dia simukuring tos sareng salah sahiji masyarakat anu keur olahraga. Assalamualaikum Kang. Waalaikumsalam. Hapunten simukuring Rafi Rijal ti Sepadu TV. Abdi nyuhungkeun waktosna kangge ngawawancara. Mohon. Nah, biasana mun olahraga di dia sareng keluarga atau babaturan? Nyalira we Kang. Biasana olahraga dinten naon wae Kang? Teu tangtu Kang saayana waktos sareng sempetna aya waktos abi nembe ka dieu. Nu naon manfaatna olahraga sareng anu sering anjeun lakukeun?
Manfaatna nu pertama nguatkeun fisik, terus nguatkeun imun, atau sakitu Kang paling. Atur nuhun atuh Kang kanggo waktosna. Ya mun Kang. Tapi lanjut deui Kang. Mangga Kang. Pamirsa sadaya, olahraga teh penting utamana dina bangsa pandemik seperti kieu. Sabab urang kudu ngajaga jeung nguatkeun sistem imun tubuh. Mangga lajengkeun ka studio. Salajengna nyaeta warta ngeunaan kuliner anu oge tungtung pasamuan urang kiwari. Pamirsa tong hilap nganggo masker, ngajaga jarak, sareng salawasna ngawasuh panangan. Simkuring Najwa Maulidina, Simkuring Kamal Hidayat. Nada Widi amit undur amit mungkur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun sadayana tepak wasta abdi Dayana Putri. Abdi di dieu tuju aya di salah sahiji tempat kuliner anu aya di Oren. Di dieu teh seueur pisan jajanan anu raos, oge seueur jalmi anu ti mana-mana anu ngahaja bade jajanan anu aya di dieu. Hayu ngiring abdi kanggo nyobian jajanan anu aya di dieu. Cus. Assalamualaikum Kang, wilujeng santen. Jungkeun waktuna sakedap kangge ngawawancara teh sawios. Sawios teh. Mangka wasta abdi Dayana Putri di Sepadut TV. Nami akang teh saha? Mulyadi Akang atos icalan di dia sabaraha lami? 2 tahun setengah. Bu akang sok icalan di dia atau sok muriling? Jalan di dia teh Icalan di dia tabu sabaraha dulu ka tabu sabaraha? tabu 8 sampai 10. Musa kitu wae patarosan ti abdi, hatunun kana waktosna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Behind the scenes. Dek. Bentar gerak. Ketawa Deden ketawa. Anjing bentar ulang enggak fokus anjing. Kan naik kereta api. Jangan kecepatan Upi, pelan-pelan. Burung goblok. Deket aing. Mundur sampai bentar. Enggak jal bentar jal. Enggak. Jeung enjing sadayana patepang ceh maaf. Tuh gak mau fokus guys,